Ada sakedik. Sholawat supados ente berat atau siang saya atau lamun supaya ulah ngalayang mah paling ukuranana maca pikiran mah kemana-mana supaya ulah ngalayang supaya antang supaya karasa dadi dieu mah urang keur diajar lain hanya maca sholawat ka kanjeng Nabi hari sareng diajar hudurul qalbi hadir hatina bahwa urang teh keur dipasihan keur ditakdirkeun maca sholawat ku Allah kemudian urang keur dikenalkeun ka kasihna uluk salam ka kanjeng Nabi make sholawat kubro alaika ka anjeun engkau teh berarti berhadapan beda sareng lafaz Allahumma sholli namun lafaz sholawat alaika kanjeng nabina hadir sajuta sholawat sajuta salam alaika ya sayyidal mursalin ka anjeun hai rajana para rasul supaya urang nganteng nalika maca teu ka mana-mana satacana siap-siap heula atuh di bumi heula da peureum heula maca sholawat Fatihah 41 kali dijerohakeun ya peureum maca heula 41 kali kayak maca salat kubrona aya kajari orang diajar lain hanya maca tapi lebih diajar mengenal ke diri ternyata diri mah dipasihan da dipasihan kalau mah biasa kurang menang izin di Allah takdir di qudratihi wa iradati supados karasa eta. Jadi engke moal ngarasula. Sholawat teh bi qudratihi wa iradati. Ku takdir sareng iradahna Allah. Ku ditakdirkeun ku Allah sareng kehendak Allah. Hadir gitu. Terus kemudian lafaz sholawatna alaika katanya Nabi orang mulai merasakan minimal merasakan kanjeng Nabi itu mendengar sholawat kita minimal yang bangun kanjeng Nabi itu buah hatinya kanjeng Nabi aya di makom wadat kaulah beroning Nabi kelas wali-wali bagi di makom wahidiyat nabi-nabi nusanes Rasul sareng moda orang nyarios Nabi Allah Ibrahim ngadamueun Nabi Ibrahim teh nyarios ke Nabi Allah Hud Nabi Allah Zakaria ya ngadamueun nyarios ke para wali-wali moda orang nyarios ke Tuan Syekh Abdul Qadir ulah sembarangan ngadamukeun anjeunna teh mereka beliau mendengar apa yang kita bicarakan ayat di makom mahidiyat nu disebut pimak adi sidkin ingda malikin muqtadir eta ayat di makom wahdat ayat di makom mahidiyat nu disebut jalmi nu tos sareng Allah teh ayat di makom eta lain ngarendeng jeung Allah nyalmi Allah direndengkeun jeung makhluk itu Allah tuh khalaqatul awadid ente kiamu binafsi hanya di makom wahdat hanya kanjeng Nabi di makom wahidiyah sadaya Rasul sadaya Nabi sadaya jalmi anu tos sampai ke Allah ngalakukeun perjalanan ruh si 2 3 sampai lapis 4 alam lahud itulah al-wusul al-wasil telah generasi agama kekuatan di tumbuh kembang agama di orang-orang eta
teu beda jalmi berkembang biak manusia itu dari orang yang sudah balik balik itu dia berkembang agama ti alwasil usul kuatna berkembang biak jadi indung agama eta indung agama wah ya makan bawa gitu aya nu indung-indungan hanya ngasih rumpul gitu ya pas tahun ya beragam mangga kumaha tadi hikmah mana Bismillahirrahmanirrahim. Ya'ti min hadratil qahhar. Kumaha? Al-waridu ya'ti min hadratil qahhar. Al-warid waridah. Nu datang ti Allah rupa keberkahan, rupa kemenangan, rupa pertolongan. Model ka urang rupa dikir datang ka urang. Dikir datang ka diri urang, dikir datang ka keluarga urang, dikir datang ka lembur urang. Warid. Terus datang ka urang ya berarti. Warid terus datang ka urang. Al-warid ya'ti min hadrati qahharin. Min hadrati qahharin. Al-warid waridah ti Allah keberkahan anu datang ti Allah anu maha maksa. Waridah datang ti Allah anu maha maksa qahar eta dongkap ka urang ya pentacan lami dikir dongkap ka urang ka diri urang dongkap ka keluarga urang dongkap ka lingkungan urang ya. Ti Allah anu maha maksa kade kos cai laut ulah dihadang bahaya sok ya teruskan Li ajli zalika la yusadimuhu syai'un. kunaon disebutna min qaharin ti Allah nu maha maksa karena ya, Li ajli zalika la yusadimuhu syai'un. karena moal bisa aya nu ngahareupanana moal aya nu bisa ngalawana la yusa dimuhu syai'un moal aya nu bisa ngalawana moal aya nu bisa nandingna la ilaha illallah datang ulah coba aya nu ngahalang ulah kiai dibahaya ngahalang la ilaha illallah hanyut bisa kawalah la yusaddimu syai'un warid datang di Allah anu maha maksa dihadang bahaya dia jadi dalik la yusaddimu syai'un kade-kade ngahadang dikir hancur sok terus Illa damagohu bal nakdzibu bil haqqi 'alal batil. dia jadi dalik la yusaddimu syai'un moal aya anu bisa ngahadang nanaon bae ge moal aya bisa nandingan nanaon bae ge illa damagohu lamun aya nu wani-wani ngahadang lamun aya nu wani-wani ngahareupan illa damagohu kecuali ku Allah dihancurkeun dilindas sok bae kalalap nah ieu kata-kata la yusaddimuhu syai'un illa damagohu pati-pati aya nu wani-wani ngahadang aya nu wani-wani kerutak kritik tingalikeun hirupna karena datangna lain ti nu ngawa eta datangna min qaharin ti Allah anu maha maksa al-warid jadi kade al-warid lamun geus datang ka urang kade urang ulah geus tuturkeun naik datang ka urang ge urang ge eleh diri urang ge eleh lingkungan eleh siga nu kamari innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha kalau raja sudah datang ke satu kampung afsaduha maka kampung itu akan rusak kampung itu akan dikalahkannya
maka di bawah. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Surat Naml. An-Naml. Tulis rencana ya. Surat An-Naml. Sana An-Naml. Kita Al-Qur'an. Kita Al-Qur'an. An-Naml. Nah, wedai kalau tadi waridah, keberkahan, keagungan datang di Allah anu maha maksa. Di Allah nu maha maksa datang nate di Allah nu maha maksa. Kulantaran gitu mual aya anu bisa ngahalanganna. Mual aya nu bisa nyegah-nyegahna. Lamun maksa-maksa mencegah la yusaddimuhu syai'un illa damaghu. Lamun aya wani-wani maksa kecuali dilindasna ku eta warid. Warid ada yang datang. Nu datang ti Allah nu maha maksa. La yusaddimuhu ulah wani-wani ngada. Ilu baik, ilu ulang ada. Terus bal naqdimu bil haqqi 'alal batil. Lamun ngahadang maka eta kajahatan ngahadang kana warid bakal dibalangkeun dielehkeun ku al-haq. Qul ja'aku wa zahaqal batil wa kana al-batil zahuqa. Karena al-haq geus datang, warid datang, al-haq eta datang, maka anu batil bakal sirna. Kos sakumaha poe moal dikukumakeun moal bisa ngahalangan can. Mun geus datang pret can. Maksa-maksa poe itu mau bisa. Saya sadaya poe. Gitu. Oh, kumaha kenang kumaha. Tenang bae geus teu beda poe. Datang caa ieu poe ieu moal bisa ngahalangan caa. Pasti yang namanya gelap itu kalah dengan terang di mana-mana gelap. Bray, bae caang. Orangnya terus rojak kalau ngarep kalau terus sehingga dikir datang ke orang, cahaya datang ke orang sehingga kemudian sampai menguasai orang. Datang kemudian asup. Seperti penjelasan hikmah kamari anwarun udina laha bil usul anwarun udina laha bid dukhul. Ada cahaya yang baru sampai dan kemudian ada cahaya yang sampai masuk, dan kalau udah sampai masuk ke wilayah kita maka absaduha, maka akan mengalahkan kita. Kita bakal kalah oleh dikir. Tegas nemu orang bakal eleh sama ku dikir. Jadi rajin ibadah, jadi rajin taat kalau eleh jadi orang eleh. Hobi orang tukang mancing eleh. Jadi lamun aya tukang mancing, kami mah sok mancing bae. Diajar dikir teu naon. Dikir mah kege lah sarana ge bisa. Kami mah mabok janda teu naon dikir mah. Wah guna naon. Eta aya nu daun kami kisah ka pangarsa abah ya tukang naon cenah. Tukang jajan awewe teh ya. Tukang jajan awewe abah dan kami mah abdi mah cenah hobi jajan awewe teu naon. Asal lo harapun abah we dikira mah gini dakwal bisa terus boleh dikir dan naon asal lo harapun abah we bener langsung tobat langsung. Jadi setiap jajan brewe abah na aya atuh sawan atau di mana-mana aya abah.
Ya, mengatakan ayat mabuhu fa idza huwa zahid. Karena nongaran kabatilana nongaran poek mendatang caang seep kartos ende kare coret mun kurang kartos maknana antara makna sareng maksud tulis bisi bawang kana rahmat ma'alul khoto'i manisyan tempatna luput sareng salah saya santri bicara di kiai ke lima. Nah terus ke Kaifa yahtajibu al-haqqu bi syai'in. Kelewat tak? Baik. Nah daya pembahasan nggak gitu? Coba kumak. Kaifa yahtajibu al-haqqu bi syai'in. Kaifa yahtajibul haqqu bi syai'in. Al-haqqu dimana Allah rekumaha Allah kahalangan guna naon. Kehalangan itu berarti ada penghalang. Terhalang itu berarti ada hijabnya, ada penghalangnya. Kita tahu yang sudah-sudah hijab itu penghalang antara kita dan Allah itu ada 4. 1 hijab makhluk, 2 hijab dunia, 3 hijab manusia, 4 hijab di diri. Diulangi, 1 hijab makhluk, 2 hijab dunia, 3 hijab diri sendiri. Manusia adalah 1 hijab makhluk, 2 hijab dunia, 3 hijab manusia, 4 hijab diri. Nah, di sisi pemahaman supaya penghalang ini langsung hilang otomatis. Di akal asupkeun kana cahaya akal, kemudian ke tapakuran dia penjelasan dia bari dikir. Tapakuran ke karasa. Ternyata nya Allah teh maha cakap teu terhalang kuna naon. Maha deukeut Allah teh. Muncullah isi berbae-bae cai mata teu karasa ku isin-isina ka Gusti Allah. Ku sieun-sieunna ka Gusti Allah. Sok hanteu urang kitu. Ku pemahaman nama eta. Kaifa yahtajibu. Nah tadi Al-haqqu bi syai'in. Kaifa yahtajibul haqqu bi syai'in. Kumaha Allah kahalangan kuna naon ku sesuatu. Terus Wallazi yahtajibu bihi huwa fihi zahirun. sedangkan Allah itu ada dalam penghalang itu. Apa ini? Allah mencakup di penghalang itu. So tadi balik deh kena penghalangnya. Kaifa yahtajibul haqqu bi syai'in. Penghalang dari sabaraha? Hiji makhluk. Makhluk digerakkan ku Allah henteu? Digerakkan. Makhluk dilempangkan ku Allah henteu? Dilempangkan. Lamun pamajikan monyong bae atau ceprek bae eta ku Allah ta lain. Ku Allah. Kahalangan teu Allah ku eta? Coba. Dasar dayanya ge ku macet ayeuna cenah yeuh gara-gara PSBB. Gara-gara PSBB kantong bolong. Nyalah-nyalahkeun PSBB. Mun tembus mah ka Allah pasti tenang.
pemahaman anak tembus mah tenang. Gara-gara pemerintah yuk salah langkah yuk mangga bae nyarios sama non batin mah ulah sampai di Soledad. Jangan rame ngobrol sama fermentasi bolon yuk puguh corona kalau tuh kajian palakau sampai peraturan meski segala macam ngobrolnya menang baik. Emang nanti sih lahir masalah tapi batin tadi ulah ilu kadinya ulah ilu disoleh sedat hate tetep batin mah akidah mah sadaya Allah nu ngaturna pasti gede hikmahna. Nah, kurang teu berdaya pemerintah gitu berdaya. Dan peraturan dilarang mudik buktina loba kene monclos nu ditakdirkeun bisa mudik mah mudik bae tetap. Yang mudik enggak mudik aja. Kalau disuruh balik lagi berarti nggak boleh sama Allah gitu. Kayak wihan deh, naik mah disilukan. Kaifa tajibu al-haqqu bi syai'in. Allah mah teu kahalangan ku penghalang nanaon, teu kahalangan ku nanaon. Kok Allah teu dohir ka urang? Lain Allah nanti doi nampak ka urang penglihatan urang anu can bisa tembus ka Gusti Allah tacan dipasihan tembus ka Gusti Allah malaya nu tiasa emang lagi mulai tiasa kan terus urang roja jeung urang upaya ka Allah usahakeun Allah nama teu kahalangan kunaon cara. Lamun urang tos ngarasa Allah Maha Caket, Allah nu ngarejekian urang, Allah nu nentukeun sagala najang urang, moal mungkin urang berharap kana sejen moal. Karena sudah tahu Allah segala-galanya, tak yakin tak akan pergi kemanapun. Yang disukai hanya satu, yang ditujui hanya satu, yang didamba-damba nu di pangeran nu damba-damba teh urang mah pan ibadahna ka Allah ngadamba-damba nu sejen nu didamba-damba hanya Allah nu maha caket tos aya maha caket maha hadir berhubung lolong sumum bukmun umyung wahum la yarjiun no pecak teu ningali mah bukmun umyung tuh tilu pahom iya nu tiluan iya nu teu ningali anu teu ngadangu nya anu bisu maksudna sanes teu ningali matana ningali ngan batinna teu ningali sanes teu ngadangu cepilna tapi batinna nu teu ngadangu sanes teu tiasa nyarios tapi batinna nu teu tiasa nyarios pahom iya nu tiluan teh layar jiun wal bisa balik ke Allah rohani na kesadaranana mual bisa karena terhalang anu opat tadi hijab dunia hijab makhluk hijab manusia hijab diri urang tak diri batur diri urang sorangan diri batur manusia diri urang sorangan menghalangan mikir orang padu kayaknya antara pikir dan hati padahal ngasihan rentekan hati remesan pikirannya tetap Allah tak sadaya iya ngarana orang mulai memahami bahwa ternyata diri ieu sanes saha mulai mengenal ternyata diri kita itu bukan siapa-siapa adanya diadakan seperti kaidah man arafa nafsahu bil fana'i siapa saja orang yang mengetahui dirinya bahwa dirinya itu fana tidak ada man arafa nafsahu
bil fanai, siapa yang mengetahui dirinya dengan kefanaan, dengan ketiadaan, dengan ketidakberdayaan. Kenali diri kita. Diri kita itu tidak mampu, diri kita itu tidak berdaya, dan sebetul-betulnya diri kita itu tidak ada. Ini adanya diadakan. Nyangka adanya juga kan tahu adanya oleh yang maha ada. Ada kok ini. Itu tahu adanya sama siapa? Allah, ilmu Allah. Hayam mah ada tapi tidak tahu bahwa dirinya ada. Tahu nggak yang kotok? Kucing tahu nggak bahwa dirinya ada? Tidak tahu. Dia itu hanya punya keinginan makan, minum, bobok, kawin. Dia tidak tahu saya ada nih. Karena kepastian tuh. Agus tadi. Asup tante. Moal aya nu gaduh ilmu kecuali ilmu. Nah, Allah tidak ada yang punya ilmu. Semua juga dikasih ilmu. Yang punya sifat ilmu hanya Allah. Tahu sifat 20? Sifat ilmu aliman. Nah, mulai kan para rasang sifat 20 lagi. Tadi nganggur. Awal-awal kita menyadari kita itu tidak berdaya. Wal faqatu lakadatiyatun. Ketidakberdayaan, ketidakmampuan itu emang karakter kita. Karakter asli orang emang teu mampu diciptakeun, teu mampu diciptakeun urang ku Allah teh muftaqirun ilaihi. Amat sangat butuh sama Gusti Allah, diciptakeun secara karakter. Jadi mulai we anu poho teu butuh kalau ditegur Allah. Karena naon? Karena Allah Maha Karunia ka diri urang. Dilanjutkan. Mangkana anu bersandar ka hartana bakal miskin, bersandar ka ilmuna bakal tersesat. Karena naon? Karena ilmu Allah. Kumaha tuh bersandar ka Allah kumaha? Lamun teu diajar dikir mah moal karasaeun. Asa teu bersandar kana ilmu teh urang nyalan kana ilmu. Makanya isyarat di Kanjeng Nabi manizdada ilman wa lam yazdad bihi hudan lam yazdad ila bu'dan. Siapa orang tambah ilmunya tapi gak tambah takut sama Allah, lam yazdad ila bu'dan, maka tak akan tambah apa-apa terkecuali tambah jauh dari Allah dan tambah lama siksanya nanti kelak di akhirat. Naudzubillah. Wihade kena hikmah. Balik lagi. Wihade kena hikmah tadi kemana? Kaifa ya'tajibul haqqu bi syai'in. Sep-sep. Ngapasi jamnya eta gitu. Allahnya terhalangi apa-apa. Karena bagaimana mungkin Allah terhalangi apa-apa? Wong penghalangnya Allah itu milik Allah, oleh Allah, di dalam Allah. Terus bagaimana itu disebut hijab? Disebut penghalang itu bagi orang yang masih terhalang. Kalau orang yang sudah tidak terhalang ya bukan penghalang, tidak ada penghalang bahkan. Jadi ayana penghalang, ayana hijab dina ilmu thariqat, ilmu tasawuf. Aya hijab ada yang menghijab dengan obat. Adanya hijab itu bagi orang yang belum paham. Makanya Imam Ghazali bicara
nyarios yahrumu kitabi alaman lam ya'rif ibaroti. Haram kitab-kitabku dikaji oleh umum. Oleh siapa? Man lam ya'rif ibaroti, orang-orang yang belum mengenali ibarat-ibarat kami. Karena teka-teki lamun ngomongkeun hijab. Jadi itu maca sorangan modal maca kita bikam ya. Kita bikam kok bauci diharam tuh. Temenan haram hijab kita mah. Jadi apa dihaji zaman teu nyawana naon ge? Dosa tangke. Justru lamun teu ngaji hikam boh dosa. Enggak terus wallazi yahtajibu bihi huwa fihi zahirun. Iya itu karena semuanya itu penghalang itu Allah sudah mencakup di penghalang itu. Walau sok sedik-sedik si berpahaman. Del, kita sit. Wallazi yahtajibu bihi Waladhi yahtajibu bihi ari anu kahalangan ngahalangan huwa fihi zahirun wa fihi dhahirun mau wa mawjudun hadirun hadirun wa mawjudun hadirun penghalang 4 bagaimana mungkin akan terhalangi orang yang sudah paham karena semua penghalang yang 4 itu Allah ada di dalamnya, Allah mencakupnya. Segala nage ku Allah, nu Allah, di Allah itu aja. Angges tangga. Kira-kira mana ya supaya lamun urang suudon ka batur, ya suudon ya. Misalkan orang suudon kasih B. Si B eta nu Allah tas sanes. Nu Allah digerak-gerikeun ku Allah tas henteu. Ku Allah. Suudon urang terangeun tah henteu Allah. Terangeun. Nah, kira rasa gitu. Langkah-langkah urang nu zahir atau nu batin terus ayo rasakeun nu batin. Kurang bijaksana, kurang maaf, kurang sok loba salah-salah kabeh jeung sasaha teh. Ane teh urang nyiksa diri sorangan. Ane hijina patong geus urus diri urang, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mudah-mudahan ieu pencerahan teh bener-bener turun ka hate urang, ilang disebut Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh malam anu yeun perubahan ka diri urang turunna karena hate urang, karena ruhani urang turun ka alam ieu merubah diri urang. Menang Lailatul Qadar apa henteu tinggalikeun lae, saksikeun diri urang, diri kita, lihat saja ada perubahan enggak setelah Ramadan ini. Mudah-mudahan ini malam perubahan. Lailatul Qadar malam perubahan besar. Lailatul teh penting, Qadar teh perubahan yang besar. Perubahan yang signifikan di masa ini namanya. Perubahan gede-gedean. Tadina kabitaan kuna naon emang teu dengan perubahan besar. Ya terus la tayas min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal huduri. La tayas min qabuli amalin la tayas ulah sok putus asa min qabuli amalin tina tacan ditarimana amal ku Gusti Allah. Karena jalmi-jalmi khusus mah karasaeun lamun amalna acan ditarima ku Allah.
Ngamal mengamal tapi melayang ke mana-mana. Oh sholawat urang yuk. Sholawat mau sholawat. Hati nama di mana? Mana? Jangan pernah berutus asa jadi terus baik ngamal. Walaupun kita merasakan amal ini belum layak diterima, belum diterima. Terus lam tajid bihi wujudal hudud. Jangan pernah putus asa dari melakukan amal kalau engkau gak menemukan khusyuk hadirnya hati dalam melakukan amal itu. Keur sholat hancer sholat mah sholat, hati mah di mana-mana terus baik. Dikir mah dikir, aduh hawaan ya sari hampos dikir teh. La ilaha illallah tapi itu aya. Ulah putus asa terus baik. Terus Rubbama qabila minal amali ma lam tudrik samratuhu ajilan. Rubbama qabila minal amali. Rubbama qabila minal amali, karena kadang-kadang Allah narima amalan-amalan soleh orang. Terus malam tudrik samratuhu ajilan, yang gak kita temukan buahnya sekarang. Anu teu dipanggihan buahna ayeuna. Ibadah dilakukan ibadah kan kemudian ayat tamrotul ibadah. Mana tamrotul ibadah? Khusyuk. Ingat rasa deket ke Allah, rasa keripasihan kalau eta tamroh. Jadi aya ibadah. Nah, dilakukan bisi kurang, kemudian tamrot, samroh buahna bisa jadi dipasihkeun ayeuna, buahna teh bisa jadi dipasihkeun engke. Buahna ibadah teh ngarasa deket jeung Allah. Oh, nu gede mah engke dipasihan deui surga. Kade ulah nyangka pangagungan surga. Nu pangagungan mah sareng Allah ti ayeuna kene eta disebut jannatul ma'rifah. Buah ibadah numpang gede nama ayeuna mun can ngarasakeun terus bae bisa jadi dipasihan gitu. Tak harus ditemukan sekarang. Jadi tong putus asa dikir hampos sholat hampos terus bae, karena itu teh perintah Allah. Perintah Allah diperintah ku Allah, lain jang Allah, bukan untuk Allah tapi untuk kita sendiri. Ya terus la tuzakkiyanna waridan la ta'lamu samratahu. La tuzakkiyanna waridan. Waridan tadi mana naon? Aja ngarasa bunga. Aja ngarasa bunga. La tuzakkiyanna. Arab waridan la ta'lamu samratahu. Ulah panam amanah zakat. La tuzakkiyanna. Ulah ngarasa cukup, ulah ngarasa sampurna. Jangan pernah merasa sempurna. Eta mana lah. La tuzakkiyanna terus waridan la ta'lamu samratahu. Jangan pernah merasa mengakui sempurna dalam warid, dina warid, dinu dipasihkeun ku Gusti Allah. Ulah ngarasa cukup, ulah ngarasa sampurna. Tina naon-naon anu ditos dipasihkeun Gusti Allah kumaha? La ta'lamu samratahu. Yang kau sendiri tidak tahu buahnya.
tidak merasakan buahnya. Ya bahasa datang amal orang terjadi. Orang nalika can manggih buahna dina hate urang rasa gede di hate urang cahaya ingat ka Allah rasa nikmat atuh zakian ulang rasa suci ulang rasa sampurna ulah sampai ngahalangan karena diri urang muncan kapanggih rasana rasa mungkin lamun dis aya tembus kana kapanaan muntos tembus kana kapanaan tos moal aya deui pengingkaran. Mana pengingkaran takabur, mana pengingkaran ujub, moal aya deui ujub engke kumaha ge takabur. Kumaha aya takabur nu tos sareng Allah. Kumaha di mana deui aya ujub tos ku Allah. Tos tembus tadinya. Jadi bahaya ahli eta mah nalika lep kalelepan poho ka Allah setik di soalnya dan paling disi pakai kasih ditinggalkan ku Allah ahli Allah lain kalingitan naon proses sok angga geuning mana mah Falaisal muradu minas sahabati al-imtar. Falaisal muradu minas sahabati al-imtar. Allah bikin mendung di langit. Allah yang mendung di langit. Maksudnya mah lain hujan karena hujan ya hanya jadi pelantara kene supaya munculkan bubuahan. Allah bikin hujan nih, bikin mendung. Allah nyin mendung poek ngepan kena hujan, kayak hujan kena subur alam ieu. Tah suburna tah atau bubuahanana tah maksudna mah. Alaisa al-muradu Alaisa al-muradu minas sahabati al-imtar. Maksud Allah bikin mendung itu bukan hujan tujuannya, tapi suburnya alam, iya munculnya bubuahan, lain hujannya. Tapi aya nurun hujan heula. Ada asbab. Allah Maha mampu. Teu kudu make hujan subur sadaya, Maha mampu. Pas gitu. Tujuanna lain hujanna, nyuburkeun alamna, tapi dimendungkeun heula Allah. Kemudian diturunkeun hujan. Amtor. Untung orang Indonesia hujan dibahas ya, hujan haizai nun huznun, hujan huznun huzun yang maknanya sedih, huznun bersedih, namun sedih meluap-luap sedihna banjir cai mata air mata keluar. Hujan dohir eta murucuk di langit, hujan batin yang cai mata. Huznun hujan batin, hujan dohir. Luar biasa orang Indonesia mah. Coba itu bahasa. Kos angan, angin, ingin kita tak kene. Langit dijuk-juk terus. Langit mah pan leungit we. Langit jeung leungit eta kene arah tina bahasa ge arah ka Gusti Allah. Urang teh kos aya padahal nyangka apa geus ulah sieun
Aduh, ge kumaha? Nanaon ge encan ge kumaha bae. Cek Sayyidina Ali kieu nu jadi masalah mah lamun aya sieun, masalah mah teu aya. Nu jadi penghalang kita itu takutnya, bukan masalahnya. Tah, ayo maju. Kawin. Santri mau kumaha kawin ieu jeung kumaha ge la ilaha illallah. Geus sieun tah gua jauh kene geus sieun. Masalah itu tidak ada, yang ada itu takutnya menghadapi masalah itu baru masalah. Cek Sayyidina Ali tah. Aduh, borang jadi ketika kita penakut itu masalah tuh. Masalahnya enggak ada. Oke, nanti begini. Masalahnya tidak ada. Yang masalah itu takutnya. Sieuna tah kumaha. Masalah eta masalah. Maju gitu, tak akan ada apa-apa. Wah, boko kasih anu, geus bae bawakeun. Aku mencintaimu. Itu atuh. Satu. Kayak kumaha iya tuh. Ulah sieun. Yang jadi masalah itu takutnya. Pas ngalangkah hirup naik usaha, kayak kumaha gitu. Ye, loba teuing sieun sih. Masalah lain masalah, masalah yang jadi masalah itu takutnya. Dek dagang itu laku, kan itu sih baik. Bisa ditolak, bisa dibeli, bisa meuli, kumaha, eta takut nang masalah mah. Cek Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya, wa innamal muradu minha wujudul asmari. Jadi maksud Allah nyiptakeun awan teh, nyiptakeun mendung teh lain hujan, tapi ayana bubuahan di alam raya ieu gitu. Jadi Allah masih ibadah terus segala macam. Supaya orang buahna mana caket sareng Gusti Allah. Supaya sadaya-dayana caket sareng Gusti Allah. Upami tos nyarios caket sareng Allah, waduh. Yang disebut dekat sama Allah itu orang yang merasakan Allah itu maha dekat. Itu orang yang dekat sama Allah. Yang pahamnya banyak tentang Allah itu yang sangat dekat sama Allah. Dan tidak ada lagi yang paling paham tentang Allah, yang paling dekat ke Allah, satu-satunya hanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mualaya malaikat ini tukang sadaya. Kancan eta nalika kanjeng Nabi dapat wahyu melalui malaikat Jibril itu mah peraturan. Karena kanjeng Nabinya sudah tinggal di Basyariah. Di fisik ini sapa banget paham. Ruh kanjeng Nabi leuwih gede ti malaikat Jibril. Kapasitasna, kemampuanna. Ulah borong ruh kanjeng Nabi Tuhan sadeu qadir we. Nabiullah Musa di sana. Aya malaikat Israil dongkal. Ya Nabi Musa, alaihi salam, ya Nabi Musa, kami diutus ku Allah nyabut nyawa anjing, teu bisa. Kami tugas di Allah, dia mah dicawak ku Nabi Musa. Malaikat Israil itu karena kapasitasna, kemampuan anak. Eta kisah Tuhan Syarul Qadir man milarian murid kami ka mana tos mau dia Tuhan Syarul gerira tadi disusul malaikat Israil keluar gede eta tos aya di kantong ruh murid kami teu bisa ieu mah tugas di Allah ku wae keluarkeun Tuhan Syarul Qadir teu bisa ieu mah tugas di Allah dibedahkeun bae ku Tuhan Syarul Qadir hari nu deui bae jadi biang Tuhan Syarul Qadir ieu nanggung Tuhan Syarul Qadir.
dibedahkeun laporan malaikat teh ka Gusti Abdul Gusti kumaha ieu Syekh Abdul Qadir cenah ruh nang ngabubutan kami ngumpulkeun capek-capek istilah di manusia mah lepas deui jadi harirup deui geus dimandian anu geus rek dikuburkeun rongtang udang deui harirup deui nah cek Gusti Allah teuing eta mah kaya kasih kami bebas sehingga ya model tariosan di kalangan mursyid namun di umum sok umum menilai terlalu cepat terpengaruh gitu ku sedekah umur jadi rek maut itu jadi gitu umur bisa diperpanjang pan sakungan nabrak tauhid entong ditatuh dan cari kesana melaksanakan karena setiap langkah orang dideteksi terus dibimbing terus ya terus la tatlubanna baqa alwaridati la tatlubanna bako alwaridati ulah nuntut ka Allah bako alwaridati tetepna waridah diberean ya Allah ba'da an basatat anwaraha saatos cahaya waridana geus nyebar di diri urang cahaya awal-awal datang waridahnya dikir kemudian datang waridahna kehusuanana hudurna no. Kemudian pang aya cahayana tah asarna tapakna menguasai urang menerangi kampung di kampung mah mun ku cahaya di lembur ieu lampu listrik masang listrik kan ieu jangan salaya awalna terus poe mah sok make anu nama tuh kudu make anu daya listrik gitu beda tadi bahasana la tatlubanna baqa alwaridati jangan kau tuntut tetapna waridah tetap datangna waridah sedangkan cahaya waridahnya sudah berhasil ada di situ di diri kita. Oh, terus ya. Wa auda'at asraruha. Asrar-asrarnya juga sudah terbuka. Rahasia-rahasia ruhani. Makanya ya bahasa ya Allah hadits qudsi al insanu sirri wa ana sirruhu. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Cak Allah. Al insanu sirri, manusia itu rahasiaku. Wa ana sirruhu, kami rahasiana. Eta sabada waridat tembus ke urang. Narikana inal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Geus kacaangan kawe. Jadi Gus ulah yang aneh-aneh deui tos sareng Allah atuh mah aneh-aneh deui. Lamun dikana diwalima masih ker tahapan naik dina kawalian bro naik geus naik geus aya di luhur masih ngandampakeun karamat-karamat anu sejen hayang keanehan ya Allah an eueuh mah anu teh anu teh kehebatan kalau jalan karamat teh pambubunga karamat teh pambubunga supaya terus ka Allah rute jalan benar iya ini jalannya terus ke sini oh
nya. Nah, eta karamat. Bagi si pelaku, bagi orang nampan supaya orang yakin daek nuturkeun na. Ya karamatan, daek nuturkeun na. Bagi si pelaku, iya lamun macet dina karamat atuh geus. Macet jadi walina. Jadi ibarat, ya betul ini jalan, tunjuk jalan. Mau tunjuk jalan, waduh ternyata ayeuna geus nyampe di Bintaro, orang di Banten Raja Resep, awe negara geus, atuh geus tujuan mereka. Kali itu ke Taman Mini atau mau nyampe Taman Mini akhirnya. Eta cek Tuan Abdul Qadir loba wali macet di didinya. Macet, Taman Mini ternyata, Bintaro ternyata, ceweknya cakep-cakep, sengit-sengit, macet dirinya. Ini karamat Pak hubungan busro, lahumul busro, fil hayati dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah, dalika huwal ghafurul adim. Kan masyarakat awaman ya kan dengan walida nu keramat gitu. Namun dina ajaran mah wali keramat wali panghandap-handap wali nu luhur mah wali anu ngabimbing ruh batur. Batur jadi cara aja dari sadar wali nu luhur. Berhubung urang mana yang anak mam babari hirup kami jeung eta jangan keramatan eta nu hebat. Kisah-kisah Tuan Syekh Abdul Qadir kayak kisah marah eta bae nu Tuan Syekh Abdul Qadir hiber. Aduh, kecil teuing ka Tuan Syekh Abdul Qadir mah hiber mah wali ayeuna lobaan geus hiber mah. Aduh anu Tuan Syekh Abdul Qadir mah tukang senyum. Tau bahasana nyaritakeunana. Tuan Syekh Abdul Qadir mah sapopoe teh manggul gandum babagi ka fakir miskin saha nyaritakeunana. Mun aya batur tetangga teu dahar teh melangeun. Tah, saha nyaritakeunana? Nu mancepkeun sifat nabina. Kasampurnaan dina kawalian namana kutub. Kutub teh lain karamatna gede, kutub teh nu sifat nabi, sampurna di dirina. Akhlak nabi, anwar Muhammadiyah. Dicaci, dimake ku batur, dihina, sama sekali teu aya efek ka dirinya. Malah tambah sayang, malah tambah jujur. Kita terpancar di guru agung pengajar. Dinyeri ku ratusan ulama disesatkeun. Seuri we pengajar. Bios tak terangin. Ayo lapet syarat-syarat. Lantaran batur menilai di sisi ilmu, tanya ulun kajian. Saku makanya Nabi Allah mahdi bi qaumin fa innahu la ya'lamun. Malah Gusti pasikeun hidayah ka itu teh karena ajina teu terangin. Dihampura we. Eta lah sifatna. Tukang ngahampura batu, tukang ngabakeun batu, tukang ngabeunyahan batu. Tah wali-wali gede. Tadi mau wali teh aya wilayah kutubiyah, aya wilayah ghaibiyah, aya wilayah abdaliyah. 1000 kelas kawalian titilu wilayah ieu. Jumlah nu aya masih kena hirup ayeuna 124.000 wali. Ti 1000 kelas, titilu gelombang. Titilu wilayah. Ya, atas Falaka billahi ghaniyun an kulli syai. Bagi engkau yang sudah paham cukup Allah saja. Sudah jangan kemana-mana lagi. Cukup Allah baik. Terus nyampe cahayana, terus sumebar cahayana di diri, asor terus muka, terus cukup Allah. Dicukup Allah. Ngarasa cukupna, sempurnana sosarang Allah. Nah, terus aya istilah hayang karedok. Sayang karedok. Nu dagang karedok na si Mimin.
Mimin tukang karedok janda geulis. Urang milih mimin apa milih karedokna? Mimina mun milih karedokna sakali hungkul dijieun tah karedok. Tapi lamun milih mimina tiap poe dijieunkeun karedok. Si maka jebak kana karedok neungeun tapi mimin ge geulis. Mana na ieu? Jieunna mimin cenah. Di dahar di leupeuk ge. Seueuh bae. Lantaran ingat terus. Dahar karedok mah sakali ingat deui seueuh deui, ingat deui seueuh deui. Nah, karedokna apa mimina? Mimina. Dah. Walaysa yubnika anhu syai'un. Karena tidak akan yang ada yang bisa mencukupimu, membebaskanmu dari kebutuhan-kebutuhan kecuali hanya Allah. Kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa sallim. Rabbani wal arifin somadani. Rabbani wal arifin somadani. Said Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Said Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Sakabeh wali diparing kemuliaan. Sakabeh wali diparing kemuliaan. Eta hirupna di dunya jeung di akhirat. Eta hirupna di dunya jeung di akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa sallim. Qutu Rabbani wal arifin somadani. Qutu Rabbani wal arifin somadani. Said Muhyiddin Abdul Qadir
Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi